Maka kudu aya nu nuduhkeun atuh tentang batin teh. Geus digambar atuh ke awak teh di jerona, nu digambar teh lain di luar. Urang teh lamun neuleuh zahir nama ieu teh sirah, neuleuh zahir mah ieu teh leungeun, neuleuh zahir mah ieu teh dada, neuleuh zahir mah ieu teh beuteung, neuleuh zahir mah ieu teh kubul dubur, neuleuh zahir mah ieu teh suku. Jerona coba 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 batinna digambar bakal ngarupa Allah, bakal jadi lafad Allah. Coba ge. Allahumma arham ummat sayyidina Muhammad, Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna. Urang nyaritakeun tentang sifat barengna Allah. Nyaritakeun tentang barengna Allah jeung urang eta adalah macem-macem. Barengna bil ilmi umumun, barengna bil qurbi khususun. Qurbu bil ilmi umumun, qurbu bizuhurit tajalli khususun. Ketika geus tajalli ialah dunu dani in fatadalla fakana qabasaini au adna. Lamun urang berangkat ka Bandung ninggalkeunana lembur, nu ditinggalkeun ku urang teh lembur daerah-daerah. Ti dieu ninggalkeun Kabupaten Tangerang, Jakarta, Bogor, Cianjur, Sukabumi, Dalarang, datanglah ka Bandung. Urang mun ka Bandung seperti gitu. Urang deka Mekah ninggalkeun negara Indonesia, ninggalkeun Malaysia, Singapura, ninggalkeun Dubai, Abu Dhabi, Yordan, ninggalkeun berbagai negara. Terus asup ka Jeddah, ninggalkeun negara-negara. Ketika urang hayang wusul ilallah ma'iyah ke jadi aya sifat bareng. Teu bisa dihayal tapi kudu aya nu ditinggalkeun. Nu ditinggalkeunana lain nagara, lain nu ditinggalkeun teh lembur ka Gusti Allah mah. Da Gusti Allah mah nu ngadamel langit bumi katut eusina. Di mana bae aya ngan teu bisa ngahiji Allah jeung urang. Teu bisa pisah Allah jeung urang. Ngahiji teu bisa, pisah teu bisa. Wah cenah teu kaharti, emang eueuh potongan kaharti sia mah teh. Oh, potongan kaharti. Ke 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 coba. Sebab Allah mah maha qadim, urang mah maha hadis. Allah mah nu ngadamel khalik, urang mah nu didamel makhluk. Atuh geus teu bisa dihijikeun antara khalik jeung makhluk. Oh, lain eta horeng perasaan. Mantak urang kudu ngaji rasa. Coba icip-icip eta sayur, dicip-icip asin karasa. Coba icip-icip eta sayur asin, coba nu ieu amis. Coba buah ieu amis. Coba nu ieu haseum. Coba eta tandung ngadungkuluk. Naon eta? Coba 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 coba. Barang diasaan haseum. Coba deuleu naon? Tai ucing. Karasa. Ngaranna ngaji rasa. Oh. Ka Allah mah make perasaan. Diawali ku iman, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Urang geus iman ka Allah, dalilna ente nu mantak iman ka Allah bahwa Allah pangeran, Allah teh pangeran, nu mantak Allah pangeran, Allah teh nu ngadamel, aya nu didamel. Dalilna setiap aya nu didamel aya nu ngadamelna. Teu kahartieun akal mun aya dadamelanana eueuh nu ngadamelna. Lumpatkeun terus saha nu ngadamelna pasti ka Allah. Urang lamun nyaritakeun tentang Tritunggal Kristen, Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Tuhan Tatangga. Wah, wah, cak Kristen aing mah lain kitu, aing mah kitu bae. Teu harti. Aya kelahiran Yesus Kristus, memeh Yesus saha atuh pangeran teh? Ih, cenah manusa ngan Gusti Allah nyanding pangeran teh kadinya. Tadi teu puguh teu karuh pangeran make sundang sanding. Emang jurik newo-newo. Oh, kurang gitu-gitu. Teu kaharti urang mah sebab teu iman. Nyana mah Tuhan teh tilu, Tuhan Allah, Tuhan Anak, Tuhan Kudus, Yesus Kristus. Tilu jadi hiji. Sarua Buddha atau Hindu. Dewa Brahmana, Dewa Wisnu, Dewa Siwa. Eta iraha ayana dewa teh baheula nyana tapa. Sanggeus tapa saking istimewanya na tapa pangeran nyanding ka dewa. Deuh tadeui pangeran. Sundang sanding segala rupa. Nyandinglah ka dewa Brahmana, nyandinglah ka dewa Wisnu, nyandinglah ka dewa Siwa. Eta tilu dewa. Dewa Brahmana dewa pencipta, dewa Wisnu dewa kitu anu ngaraksa menjaga pemelihara, dewa Siwa dewa perusak. Jadi tilu dewa ngahiji mantap nyana ge sarua Trimurti. Naon bedana jeung Kristen? Dewa-dewa keneh datang ka urang aya Empu Sindok. Itu bararugu. Etalah petapa-petapa saking istimewana ye diorbitkeun lah ku masyarakat nu ngadewakeun jadi pangeran. Teu kaharti pangeran jajadianan sakumaha tangkal buah daging. Gitu buah daging jajadian. Seke ngaranna. Itu teh dewa seke berarti kan. Urang mun kitu-kitu nyana marah sebab teh pangeran nyana. Weh, di dewa-dewa di pangeran-pangeran lain sok nu nyiptakeun saha kumaha mimitina. Mana gerak kitabna nyeuleut nyana kitab. Jieun nyana kitab Injil, jieunan nyana lain Injil nu asli, Taurat, Taurat nyana lain Taurat nu asli. Kitab Weda jieunan nyana, emang kitab Weda bah jieunan nyana, bapedan menang nyana dan lain-lain sebagainya, berbagai kitab-kitab kitab-kitab jieunan nyana, baca Al-Qur'an beres kabeh. Teu bararuguh. Nah, endek ka Allah kuari lantaran geus syahadat. Mulai atuh sok hayang wau jeung Gusti Allah. Allah nurunkeun jang paranti nu ngawauhkeun ka Gusti Allah. Dimimitian ku Kangjeng Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, terus datang ka Kangjeng Nabi Musa, Nabi Isa, diakhiri ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Nabi teh dek ngawauhkeun makhlukna ka Gusti Allah, yuk urang ka Allah make syariat. Datang ke ka Allah. Aya deui hayang nu leuwih istimewa, ieu urang ka Allah make thariqah, datang ke ka Allah. Di akhirat cuman ke datang, di dunia mente. Kitu bae sakitu. Aya nu hayang di dunia keneh geus datang ka Gusti Allah, wusul ilallah hakikat. Kangjeng Nabi teh mawa syariat, thariqah, hakikat. Aya anu datang ka syariat doang kos urang kieu, wudu bari culak-cileuk, salat bari culak-cileuk, keur salat aya nu liwat susuna gede dideleukeun, keur salat aya suara musik ilu joget, keur salat aya nu marhaba kabawa ku nu marhaba, keur salat macem-macem, keur salat keur salat teh macem-macem nu tadina eueuh araraya. Ja keur teu salat mah henteu. Ieu lah salat urang. Urang mana pokoknya urang bagus syariat ngaranna zahir doang rapi zahir nama wudu, salat, puasa, zakat, haji. Emang eta lah jang parantika Allah bisana sakitu. Geus saya datang ka paeh kos itu bae. Salamet salamet sebab aya syahadah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Asa kurang puas kos itu teh ibadah teh naik make thariqah. Geus ngaleuwihan suluk berarti ayeuna mah maka perjalanan khusus sok geura. Mulai loba larangan-larangan, teu meunang ngahiji jeung ahli riba, teu meunang ngahiji jeung ahli zalim. Adapun zahir mah pek bae ngan hate dika Allahkeun, dikasor dika akhiratkeun. Di dunia babarengan kadeleuna jeung masyarakat, di dunia bareng babarengan kadeleuna jeung pemerintah, tapi hate hate akhirat. Oh, ai kos kitu mah babari atuh urang asup we ka Golkar. Zohirna doang cenah, batin nama ieu asal dibere ditarima, asal dibere ditarima, jejek kabek. Kiai boloon teh mah kos itu. Torekat-torekat. Tampilingan teh mah nu ngaku torekat kos kitu mah. Ih cuma ieu mah lain ka Golkar, P3 bebeskeun. Ieu mah lain P3, VKB rante. Nu bener kabeh ge. Teu meunang. Norikoh mah keur ka Allah. Mun syariat los teu atas nama thariqah ieu mah bersyariat los teh mah kos kitu mah. Sebab atuh bersyariat mah dikhawatirkeun ka surgana ge. Ka sorba ka surga ngan ka neraka heula mayoritas. Sekadar dikumbah doang digubia gitu masalah sebenarnya dibersihan doang atuh. Janyanana ge ditah ka sorga embungeun. Jependi wayahna ka sorga hengke lah cakna. Henteu teu sanggup ka sorga. Kunaon sorba geus bersih. Emang aing ngaji? Ih kudu ikubah heula di jahanam. Ambo budak. Di roskam heula. Nyanana ge embungeun ka sorga teh embungeun geus sebab bobolokot kos urang bae sakumaha kamari. Mentes ngagaru aju pemajikan urang ngawean di kasur nu serba wow make hairspray segala rupa pan. Oh hairspray make menyan. Segit ti ditu da wareng mah bujurig. Nah, cek pamajikan ka dieu urang sosonoan engke mandi heula embungeun nyanana ge sebab naik ka dinya kudu bersih. Ieu ge haji pen dititah ka sorga embung cek nya kunaon kredit can geus. Bersihan heula sadar sorangan nyana ge. Sanajan ku malaikat teh dikanarakakeun nyana ngagujubarkeun maneh. Nah, gujubar. Euy, sia kudu lolonja. Euy, mandi cek nya. Nyana ge sadar, teu daek ieu teh. Jakayahoan tina beungeut napa harideung. Tah, tapi geus norekat mah mana larangan atuh aya norekat jeung syariat eueuh beda nama atuh tah babari ngomong bae lain ngomong ieu mah hate. Urusanna namun kamari mah ieu urang urusan zahir. Aya teh kotokan bersihan, aya taneuhan bersihan, aya haraman bersihan, zahir kuari mah geus menuju batin. Oh ieu mah duit ti pamarentah kokocoranana ti ditu embung aing mah haram. Oh ieu mah partai jangan gugulung soal dunia bae bari eueuh anu araradil haram jang aing mah. Oh ieu mah organisasi teu bener kuari mah organisasi teh lantaran dipake tanjakan doang jeung tarajer. Oh teu bener haram jang aing mah. Si itu mah kos kitu usahana haram jang aing mah embung aing mah. Nyana doang sorangan deka Allah. Mun ditanya kok ieu embung itu embung, deka Allah, norekat ngaran. Kok batur mah peuting teh sare aya sia mah molor, norekat aing. Atuh babari norekat kos kitu mah horeng babari. Pan atuh sia mah batur mah itu daharna saeutik, sia mah dua piring, aing keur norekat, ulah loba omong sia. Oh, kos kitu nya norekat atuh, heueuh norekat naon ieu, ulah loba omong. Pokona aing mah nyaho wusul be. Ka mana wusulna? Adi tuh namana jahanam. Atuh ayo beda mah kumaha. Maka kudu aya nu nuduhkeun atuh tentang batin teh. Geus digambar atuh ke awak teh di jerona, nu digambar teh lain di luar. Urang teh lamun neuleuh zahir nama ieu teh sirah, neuleuh zahir mah ieu teh leungeun, neuleuh zahir mah ieu teh dada, neuleuh zahir mah ieu teh beuteung, neuleuh zahir mah ieu teh kubul dubur, neuleuh zahir mah ieu teh suku. Jerona coba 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 batinna digambar bakal ngarupa Allah, bakal nga, bakal jadi lafad Allah. Coba ge, coba ge urang kieu teh set tuh tuh set ieu bakal jadi Allah, set bakal jadi Allah. Tuh. Anu di luar wal bisa neuleuh. Sanu nita ngaji di luar. Ieu keur carita ala kadar doang. Ieu bakal jadi Allah teh dieu, ka dieu, ka dieu. Bakal jadi Allah lamun di thoriqoh ke. Ieu jadi Allah digambarkeun percis ke bakal narik nanti manangan mah bayangan we wungkul tuh. Tuh nu lain Allah. Ieu bakal jadi ti dieu bakal jadi kabeh. Eta zohir jang ngabayangkeun batin. Kuari di jero ku urang digambar tek mulai make lembutan lembutan lembutan. Bisa jeung henteuna kumaha maneh cak guru. Usahakeun tahap awal ieu ka dieu, tahap kadua ieu ka dieu, ka katilu ieu ka dieu. Sok heula mulaian. Geus teu kudu difotokopi kitab thoriqoh mah sebab tah perjalanan. Kumaha guru bae mere sanajan teu boga tulisanana masalah thoriqoh mah. Daripada boga tulisanana teu dilaksanakeun, dibuka dibuka bae emang amil. Amil oh nah buka deui huruf jari sumajur kujar kana we kana naon kana kamari aing ngaji pohoan ji atuh kumaha sia lain ka mana karah ualipu aing mah lain ualipu ja kamari ti guru ualipu lain aing mah naon cak musa urang abdadi heuh abdadi ualipu dicak musa urang abdadi oh cak urang ribut gelut gelut taluk. Padahal bener kabeh. Nah ieu keur carita lain kos kitu thoriqoh mah teu kudu boga bukuna, ayu bae ti guru soga ja praktek ti guru sila sia sila kieu silana beureum sia beureum tarik napas tuturkeun beak ngaranna laksanakeun eta nya peuting sia hudang ngising sia piting ngising ngisang sia nuju ngopi beres hes deui. Babari orang norekat atuh kos kitu norekat si kos kitu. Makana eueuh guru neuk kumaha lalakona thoriqoh mah perjalanan menuju Allah suluk disebutna. Ye kadituna acak-acakan torekat teh haju aya di Golkar, norekat teh haju aya di partai. Cak anu di ditu deuk ka Allah mah akur bae deuk di mana ge nu penting karena Allah. Bisa henteu sia di Golkar kena Allah dibabeeteun sia ku aing. Je sok aju kitu sia gelut sia jeung aing. Tungtung deuk norekat gelut bae. Kunaon teh laranganana nu mantak dilarang moal bisa gitu bae ulah hese. Ieu teh dek ditinggalkeun. Tuh nya eta keur norekatna bae ge hese. Tahap awal, tahap kedua, tahap kedua, wah tahap-tahap. Aya nu dibagi opat, nu dibagi teh, nu dibagi dua, sugro kubro. Daerahna doang teh mah. Adapun ka dituna dibimbing ku guru. Ulah ieu, ulah ieu, ulah ieu, kudu kieu, kudu kieu, kudu perjalanan ngaran. Nu mantak teh kudu boga tulisanana okos urang ngaji Quran. Ngaji Quran urang unggal isuk-isuk ka guru, bismillahirrahmanirrahim. Terus alhamdulillahi rabbil alamin. Balik deui. Alhamdulillahi rabbil alamin. Balik deui. Alhamdulillahi rabbil alamin. Weh, beuki parah budak. Lain beuki bagus, beuki parah. Alhamdulillah ain ain a a a a a. Cek guruna tadi dia ta a a a a. Coba sekali di guru a dibere hot. Nah. Lek bae teh. Ngeunaheun ieu, sering-sering kieu aing seubeuh cek guru. Teu gaji tajwid tapi praktek. Sok terus. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ra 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 ra. Hese ra. Ra ra. Lain ra ra ra. Ra ra ra. Balik deui. Alhamdulillahi rabb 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 rabb. Cak murid deuk iraha geus aing. Tasdidkan rabbil rabb rabb. Alhamdulillahi rabbil rabb rabb. Nyana geus ngap-ngapan bae di dieu. Geus sajam masih keneh bolak-balik alhamdulillah alhamdulillah. Alhamdulillah rabb. Guru ge leuleih cai mataan gitu mah. Geus trek trek istirahat. Balik deui isuk aja deh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Terus ihdinas siratal mustaqim. Terus siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Doho ieu budak. Menang di mana sih eta? Menang tina koran. Ulah doho, bot bot. Waladdallin. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bos yang mah. Dal tambah bo. Seurik. Aduh, budak tilu batik katilu. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Waladdallin. Wow, kopeah ngancleng. Wah. Beres hasil dicarekan nyana nyaho ha, nyaho ro, nyaho tasdid, praktekna doang. Ketika ditanya mah ai eta ro na ro na kandel apa ipis teh nyaho, nu penting bunyina kos kitu. Ketika rabbi eta naon ngaranna teh nyaho, tapi praktekna mah nyaho. Ketika manehanana nyaritakeun iyyaka na'budu parcis tapi teu nyaho nanaon. Ketika walau do di mana posisina nyana teu nyaho tapi pas jasa didengekeun ku urang rapi amat tapi teu nyaho ikhfa idgham izhar gunah dan lain sebagainya tapi rapi bandingkeun jeung Haji Pendi nu ngaji tajwid. Barangnya namanya ho ieu ikhfa ieu izhar ieu gunah ieu bila gunah dan lain sebagainya. Ai prak bae ngaji Fatihah urang embung ngamakmum asa pakia-kia amat. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Wah, ieu mah kudu kakedu ieu mah ieu. Teu bagus. Nyana tajwid mah rapi tapi barang didengekeun teu bagus. Bisa tajwid lisan praktek teu bisa. Aya anu praktek bisa teu nyaho tajwid maning mana tuh kan. Jeung nu penting mah ngaji tajwid ge jang bagus. Matak zaman baheula mah, zaman baheula saquran diajikeun ka guru rapi luar biasa, teu nyahoeun ikhfa, teu nyahoeun gunah, teu nyahoeun tajwid dan lain sebagainya. Teu nyahoeun kolkolah dan lain sebagainya, tapi rapi macana. Baheula ge kitu ngaji thoriqoh teu nyahoeun ngaran-ngaran thoriqoh teh, istilah-istilahna, tapi nyarana percis norikoh. Kuari mah lamun carita thoriqoh rapih jasa, tapi proposal terus bae, sumbangan ti pamarentah terus bae. Wayah kampanye Golkar nyana diharap hinup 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 hinup, cak nu ditukan modar modar. Aduh, cenah kiai urang norekat pan kieu amat, ai zikir mah ambalayah loba jasa, tapi kos kieu bohong. Nyaho lisan nyana, teu nyaho praktek, buku larangan. Ye, cenah Gus Dur mah pahlawan, ulah nyaritakeun Gus Dur dibabet sia ku aing. Atuh beda lirikanana antara nu geus usul jeung nu lain. Gus Dur kerja di presiden emang eueuh kaunikan. Di dieu ke Jawa Timur berangkat, set datang ke Jepara. Cek Gus Dur teh, kita kesini dulu nih, kesini kesini. Kemana? Sini Gus. Kesini nih, kesini. Kalau ka dieu beda itu terus. Ieu presiden ka gang nu leutik. Terus ini kita akan acaranya di sana dulu di apa namanya di Jawa Timur lagi tunggu. Ah, ngomong apa terus? Datang aya pasar leutik mah di dinya aya tukang kadu. Ih, kita beli kado dulu. Presiden si koski heran. Turun nyana di mobil Mercy nomor hiji. Anu itu pan teu meunang kita nungguan di itu di jalan utama. Nyana maka dinya pan. Duren berapa ini? Ya, ini duren 50.000. Ini kan Gus Dur, ya udah jangan ngomong-ngomong Gus Dur, berapa nih? 50.000, beli 5. Itu ditawar deui. Jadi berarti 5 kali 5 sabaraha Haji Fendi? Tuh, biasa ngaco kos gitu nya namanya. Biasa biasa bayar. Ai dibayar 10 juta. Kenyataan ya mah. Ngageter-geter panu narimana. Ngageter dibayar 10 juta. Tek. Ya, makasih ya. Cerik kan itu. Awewe. Anu dagangna awewe, cerik janda. Yuk kita naik. Cak supir jeung ajudan beli duren 5 10 juta. Barang jadi presiden aja Gus kok jadi begini. Jangan banyak omong cak dia. Dilalaga di jero mobil. Dulu gue pernah begini kok jadi begini. Udah jangan banyak omong, udah ayo kita ke Jawa Timur sekarang. Terus di jero mobil teh ini durennya belah-belah aja. Presiden ngadahar duren di jero mobil. Beli udah makan segini. Unik, itu udah unik. Kenyataan nih lain lalagaan. Lain lalagaan mah kenyataan. Datanglah ke jalan utama. Wow, pengawal. Terus diberangkat lagi. Cak pengawal habis dari mana emang dulu? Jangan banyak omong gitu. Sekarang ke Jawa Timur aja. Nu heran ajudan jeung supir. Nyana di Jawa Timur ngomong bahasa kumaha si cuplis jeung si unyil. Ceknya itu tadi kita beli duren 10 juta. 5 10 juta. Nah, sekarang gini. Kita sampai ke Jakarta, nanti kita ke sana. Itu tadi tukang duren kita tanya. Coba ada enggak itu sebenarnya tukang duren? Oh, langsung beres ke Jakarta, datang deh ikan kadinya. Nah, tukang duren nutup. Nah, nanya tukang duren yang di sini, Mbak kemana nih? Oh, dia di rumah. Di mana rumahnya? Diberi alamatnya. Sini lurus belok gitu, sesuai jeung tadinya. Imahna ge kosong. Eueuh sasaha di imah. Nanya-nanya ke tetangga. Mas, mas, ya ini rumah tukang duren ya? Iya, ini kemana? Oh, dia sekarang lagi ke kota Jepara. Emang kenapa? Dia suaminya itu sakit udah 1 tahun, nggak bisa berobat karena nggak punya uang. Kemarin ada yang turun dari mobil sedan beli kuren 5 ngasih 10 juta. Dia sangat girang, jadi suaminya dibawa ke rumah sakit. Nah sekarang sudah ada di rumah sakit. Jadi dia terima kasih sama yang turun dari mobil sedan itu. Masya Allah, saha nu nyaho tah butuh. Karena duit 10 juta jang naon gitu ngaranna ka rumah sakit, saha nu nyaho jeung saha nu ngabejaan. Ye, puguh Haji Pendi mah batur geus ngarengek-rengek kitu dibere. Geus karengek eta bantuan tetep teu dibere. Itu mah teu nyahoeun bere kasih 10 juta geus. Bu mahal jasa tah duren. Artina 5 10 juta ngadahar hiji asa satahun teu kudu dahar tah teh. Ku mahal-mahalna. Ieu mah nu jadi masalah saha nu ngabejaan. Salakina muriang satahun ja Gus Durna di Jakarta bae. Kemudian lewat kadinya heula, padahal di jalan utama kabeh titah cicing. Mungkin ceknya sak Gus Dur setengah jam atau lebih, pokoknya bagaimana sampainya aja. Saha tah nu ngabejaan kos kitu. Masya Allah karim. Kenyataan tamakan kos itu jelema hirup keneh kuari. Mun ditanya di ngarana aya kabeh. Nyana ge gode kepala. Cagerlah suamina. Begitu cager dengan uang sakitu pas-pasan 10 juta, nyana bebeja ka pamajikanna, ini lu dapat uang dari mana? Bebeja lah seperti itu. Nyana terus menelusuri, ternyata Gus Dur. Nyana dek terima kasih mawa bakaka ke Jakarta. Atau mawa bakaka kan jadi dek terima kasih, mangkaning make urang lembur, make sendal jepit sebelah lain sebelah lain. Datanglah ke istana, assalamualaikum. Pegawai istana tidak boleh tamu yang begini masuk istana, nggak boleh. Gus Dur, bah, masuk. Ya Gus Dur masuk, siapa bilang nggak boleh? Orang bawa bakakak cek gini. Pancan anu ngabejaan bawa bakakak eta. Masya Allah, bener bareng dia tuh. Gus, terima kasih, ini suami saya sekarang alhamdulillah udah sehat. Saking terima kasihnya nih saya bawa bakakak ke sini Gus buat Agus ya. Udah saya mah terima kasih. Udah saya sekarang mau pulang lagi nggak punya ongkos. Dibere ku Gus Dur. Balik Gus ka ditu ngeteng biasa. Aju bakakakna ku Gus Dur teh di pesetan-pesetan nu tadi ngalarang teh ya, tuh dihareup, dibere mentokna. Makan loh buat lo tuh bakakak. Kadang gitu-gitu, aduh sering-sering tamu yang begini. Bukan, tadi larang loh. Gus Dur banyak unik bae. Tuh, tuh pernah anu nyaritakeun kejadian seperti gitu. Nu jadi masalah saha nu ngabejaan muriang satahun teu boga biaya hese. Gus Dur nyaho. Nah, ieu mah keur carita urusanana urusan syariat, urusan thoriqoh, urusan hakikat. Ieu keur carita lah Gus Dur ge ja norekat di partai tuturkeun ku sia. Kos kituna hayu ulah jadekeun ka Gus Dur, sia bae heulana. Sia mah pugu kadal ge di emam. Kadal di emam kadal. Komo rek koros mah tuh. Ieu norekat kos kieu amat. Nah, ya jadi urang ulah sambarangan tarekat aya nu ngabimbing horenganan nu mantak Gus Dur waktu make ieu kukula ditanyakeun make gelang nanti saha eta teh lain sabarang. Loba anu guru-guruna mere ka nyana padahal nyana makan teresepeun cincin resep nyana mah lantaran hiji bae Allah. Tapi satu ketika dibere ku guruna pake Gus waktu manehanana dek naik jadi presiden nyana make cincin ieu cincin mah dibikeun ka Kanjeng Pendi. Hook ieu mah cincin. Oh, pan cenah oh cenah norekat hook ulah loba omong. Besi menta nyana kaburu dipiheulaan bae. Nah, geus ulah nyedek-nyedekeun kana geus usul. Hese nyaritakeunana nyana mah. Nah, kuari mah bersyariat urang endek ka Bandung aya anu lempang suku sebab bisana lempang, aya nu naik sepeda sebab bogana sepeda, aya nu naik motor sebab bogana motor, aya nu naik mobil sebab bogana ge mobil. Syariat keneh. Mulai kuari urang ayeuna mah rada istimewa sebab ari make perjalanan-perjalanan di sisi mah lempang sepeda motor mobil eta mah masih keneh loba luka-liku. Di sisi loba warung-warung remang-remang, loba ES area, rest area gitu keneh gitu, loba nu laliwat nu pingpingna nyingkab, anu susuna nyingkab, geus puguh dadana mah aduh luar biasa. Mantak aja pendi maka Bandung teh asana sakedeung sebab neuleuh anu kitu bae. Cek teu karasanya ya perjalanan moal karasa tuh. Sebab pingping di deuleu, bujur di deuleu, dada di deuleu. Coba lamun zikir mah asa kebel, la ilaha illallah, la ilaha illallah, maca sholawat geus menang 1000 angel cenah ke Bandung. Atuh kulantaran neuleun pingping sakedeung cenah ke Bandung. Atuh kumaha mata mata nah dikepar terus. Nah eta lah loba naon gitu ngaranna awaik. Gangguan-gangguan, mampirlah di warung, ngopi lah, ngarokok lah, lapar dahar lah, syariat ngaran. Di ka Bandung teh. Ketika orang naik kereta, thoriqoh ngaranna, geus lain deui. Mulai geus teu nulu rest area, teu nulu naon, ngaprit beta. Kareta mah Bandung Jakarta mah Bandung set komo argo lawan. Brek datang. Ngan dedelean aya keneh sama ka sisi kagigir bisa neuleuh lembur-lembur. Di rel urang bisa neuleuh, di kareta anu-anu, ngan teu bisa ai mampir mah. Ngan neuleuh neuk mampir ge teu bisa, hayang dibalangkeun masinis sia mampir. Teu bisa. Kareta torekat ngaranna. Ieu mah deuk make hakikat lah geus usul ilallah naik pesawat. Tet. Dengan jarak tempuhan nu hese dicaritakeunana Jakarta Bandung. Langsung urang naik teu neuleuh ka sisi kagigir aya naon teu neuleuh, datang-datang set datanglah ka Bandung. Teu neuleuh aya rest area, teu neuleuh aya nu liwat, teu neuleuh aya nu dagang, teu neuleuh anu datang. Urang ka Allah sarua ndek make syariat, heuh kudu mampir heula di rest area. Ngarokok heula. Mentak urang ndek ka Allah make syariat aya ririungan, aya organisasi, aya partai, aya kampanye, hidup, hidup, hidup. Eta karena bersyariat takos kitu tah. Tinggal laju jeung henteu syariat teh. Aya anu kelas bawah berarti motor nyana sepeda, aya anu kelas mobil berarti. Eta mah berarti nu nyekelna jeung anu bawahanna tinggal kitu doang pada-pada syariat kitu bae syariat. Aya teu datang ka Bandungna lantaran kempes teh lah. Kurang bensin lah. Lesu lah. Datanglah ka Bogor, balik deui lah kunaon lah cara rape aya nu kitu. Ih syariat mah kos kitu bae. Ketika thoriqoh mungprung loba mah loba ngan geus teu maelu. Tapi dedeulean aya keneh. Suluk garana. Tapi ketika geus hakikat teu neuleuh kaler kidul. Nah ieu nu deuk dimaksud teh. Wa iza izartafa'al aina eueuh aina eueuh baina eueuh makan eueuh jihad. Teu aya. Nyaritakeun di mana Allah eueuh aya. Eueuh kumaha Allah eueuh ah eueuh antara urang jeung eueuh antara di mana Allah eueuh jihad teh teu aya. Watasolal anwar cahaya itisol ka urang tina perasaan urang deket ka Gusti Allah. Eueuh dunia eueuh makhluk, dunia jeung makhluk teh eueuh. Urang dek ka Bandung nu ditinggalkeun teh nagara kampung, urang dek ka Allah di jero hate ulah aya duniaan, ulah aya makhlukan, hiji be Allah. Dengan cara suluk tadi menang pituah ti guru, dibimbinglah ku guru. Aya nu eko-neko set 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 set, urangna cerdas bisalah ka ditu ku sifat zat bis sifat wa bil ma'arif fadzalika haqiqatul ma'iyah. Etalah hakikat namanya perasaan asa jeung Allah. Aduh geus eueuh nu dideuleu kabeh ge eueuh nu kadenge iwal ti Allah rasa tama kos kitu teh ma fi jubbati ilallah eueuh nanaon di jero jubah kula kecuali Allah. Unsi jeung Allah nyana mah menghindar ti makhluk, menghindar ti dunia jeung Allah. Eueuh nanaonan mun dibongkar dadakna hatena eueuh nanaonan hiji be Allah. Datanglah nyana kahana hakikat ma'iyah asa bareng jeung Gusti Allah. Nah id huwa subhanahu munazzahun anil intisal wal ittisal bil hadis. Maha suci Allah karena Allah mah dibersihkan tidak intisal jeung ittisal bil hadis. Eueuh carita di mana kumaha keur kumaha jihad mana teu aya. Eueuh antara jeung Allah, urang mah kan aya antara. Lantaran urang mah antara urang jeung Allah, Allah mah eueuh antara. Aing teu pernah teu neuleukeun ka sia sugan sadetik, aing teu neuleukeun teu pernah. Aing teu pernah teu nyaho ka sia sugan sadetik, aing teu nyaho ka sia. Aing teu pernah teu ngadengekeun ka sia sugan sadetik, aing teu ngadengekeun ka sia. Eueuh antara Allah jeung urang mah ngan urangna ka Allah na. Naon tah nu urang ketika Allah neuleukeun ka urang teh Allah mah terus bae teu pernah teu neuleukeun urang di gunung, Allah neuleukeun urang di leuweung, Allah neuleukeun urang di laut, Allah neuleukeun urang di kota, Allah neuleukeun urang di lembur, Allah neuleukeun nangtung diuk, Allah neuleukeun. Kok urangna? Urangna jarak antara urang jeung Allah, antara urang jeung Allah ketika urang titah boga rasa dideleukeun ku Allah, kahalanganlah ku Mio, kahalanganlah ku si Sarwiti, kahalanganlah ku mobil, kahalangan ku perusahaan. Antara urang jeung Allah, urang kahalangan ku dunia jeung ku makhluk. Etalah nu kudu dipiceunan supaya Allah neuleukeun ka urang, urang ge asa neuleuh ka Allah. Hayang boga rasa kitu teh perjuangan anak melalui sulu piceunan eta. Beuh, kudu ditinggalkeun. Lain lalagaan paninggalkeun kos kitu teh. Wuh, kudu boga gunung, kudu boga guha, kudu boga jang nyepen, ninggalkeun zohirna. Sebab batin teh dek ninggalkeun anak hese, ayo zohir deudeulean jeung dedengean kudu ngasingkeun diri. Uzlah ngaranna. Kos kitulah terus bae urang ngaropea batin urang teh, pemikiran sehari-hari ieu teh bareng jeung di pikiran ku urang. Urang teh babarenganna jeung saha, sakumaha nu di pikiran ku urang, urang kuari barengna jeung nu di pikiran ku urang, urang di pikiran ku urang usaha, urang bareng jeung usaha, urang nu di pikiran ku urang teh tani, urang bareng jeung tani, urang nu di pikiran ku urang teh meuli mobil bareng jeung mobil, urang nu di pikiran ku urang awewe, urang keur bareng jeung awewe. Wali mah eueuh nu kitu, hiji bae bareng jeung Allah. Nyingkrai nu kos kitu. Iyalah idh huwa subhanahu munazzahun anil infisal ittisal bil hadis. Nah, nu mantak ka dieuna, nah walau taro ahlun najwa wallahu.